Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang lajengkeun deui macakeun tafsir juz amma karya Ustaz Usu Hendar. Ayeuna urang masih dina surat Al-Insyiqaq. Insyaallah urang rengsekeun awasan hanca urang. Ayeuna urang tos dugi ka ayat 22, insyaallah urang tamatkeun dugi ka ayat 25. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Balil ladzina kafaru yukadzibun wallahu a'lamu bima yu'un fabashshirhum bi'adzabin 'alim إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Malah jalma-jalma kufur mah nganggap bohong padahal Allah langkung uninga kana saniskara anu disumputkeun dina hatena ku kituna prak geura paparin kabar gembira maraneh handana ku panyiksa anu kacida pisan pedihna. Tapi jalma-jalma anu ariman jeung anu ngalampahkeun amal-amal soleh pikeun maneh mah ganjaran anu teu aya kendatna. Nalika jalma-jalma diparentah sujud balil ladzina kafaru, malah jalma-jalma kafir mah lain taat tapi yukadzibuna nganggap bohong kana ayana balitungan. Wallahu alamu, padahal Allah anu langkung uninga bima yu'una kana saniskara anu disumputkeun dina jero hate-hate marehanana. Kecap yu'una saakar jeung kecap wi'a'u anu hartina wadah tempat nyimpen barang. Syekh Wahbah Zuhaili ngahartian kecap yu'una jalma anu nyumputkeun sifat takabur, syirik, maksiat, bohong, hasud jeung sifat goreng sejenna dina hate-hate marehanana. Lantaran geus nolak pepeling ti Allah, maka Allah maparin sanksi ku ayat nu mibanda gaya bahasa ta'kizu az-zammi bima syubiba al-madu, hinaan make gaya pujian. Fabashshirhum, paparin kabar gembira maranehanana anu ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah bi'azabin alim, ku panyiksa anu kacida pisan pedihna. Ari kabar gembira Allah ilaharna ku sawarga, tapi dina ayat di luhur malah ku panyiksa anu kacida pedihna. Illa alladzina amanu, tapi jalma-jalma anu ariman mah ila dina eta ayat kaabus istisna munqati, nyaeta kalimat anu teu nyambung kana ayat samemehna. Syekh Wahbah Zuhaili ngahartian ila ku lakin ma, tapi wa amilu jeung dibuktikan keimanana ku ngalampahkeun asyah balihati pirang-pirang amal soleh. Lahum pikeun maranehanana ajrun ganjaran ghairu mamnun anu teu aya kendatna. Ayat anu sarembag bisa ditinggal dina Quran surat Hud ayat ke-108. Alhamdulillah urang tos rengse ngahanca Quran surat Al-Insyiqaq tafsir juz amma karya Ustaz Usu Hendar. Mugi aya manfaatna. Aqulu qouli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.